Yan teges gede. Ma, uyan teges boga gawe. Hayang siga batur ulin ka awewe. Geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, uyan teges setil. Jika bahala ku cajeng degil itu geraya awewe nyirintil bangun hayangan dicabat pentil sumpah ma manena baheno jarma lamun uyan kacantol bongan manena sok tulal tolong. Ha? Uyan teges gede. Ma, uyan teges boga gawe. Hayang siga batur ulin ka awewe. Geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, uyan teh geus setil. Teu jiga baheula ku cajeng degil. Bangun hayangan dicabat pentil sumpah ma manena baheno wajar ma lamun uyan kacantol bongan manena sok tulal tolong. Uyan teges gede. Ma, uyan teges boga gawe. Hayang siga batur ulin ka awewe. Geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, uyan teges setil. Jika bahala ku cajeng degil itu geraya awewe nyirintil bangun hayangan dicabat pentil sumpah ma manena baheno jarma lamun uyan kacantol bongan manena sok tulal tolong. Ha? Uyan teges gede. Ma, uyan teges boga gawe. Hayang siga batur ulin ka awewe. Geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, uyan teh geus setil. Teu jiga baheula ku cajeng degil. Bangun hayangan dicabat pentil sumpah ma manena baheno
lamun uyan kacantol bongan manehna sok tulal tolong. Ha? Uyan teges gede. Ma, uyan teges boga gawe, hayang jiga batur ulin ka awewe. Geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, uyan teges setil, jiga baheula ku jeung degil. Kitu geura awewe nyirintil, bangun hayangan dicabat pentil. Sumpah ma manehna baheno, lamun uyan kacantol bongan manehna sok tulal tolong. Ha? Uyan teges gede. Ma, uyan teges boga gawe, hayang jiga batur ulin ka awewe. Geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, uyan teh geus setil, teu jiga baheula ku jeung degil. Kitu geura aya awewe nyirintil, bangun hayangan dicabat pentil. Sumpah ma manehna baheno, wajar ma lamun uyan kacantol bongan manehna sok tulal tolong. Uyan teges gede. Ma, uyan teges boga gawe, hayang jiga batur ulin ka awewe. Geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, uyan teges setil, jiga baheula ku jeung degil. Kitu geura aya awewe nyirintil, bangun hayangan dicabat pentil. Sumpah ma manehna baheno, jarma lamun uyan kacantol bongan manehna sok tulal tolong. Ha? Uyan teges gede. Ma, uyan teges boga gawe, hayang jiga batur ulin ka awewe. Geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, uyan teh geus setil, teu jiga baheula ku jeung degil.
Hah? Hoyan teh geus gede. Ma, hoyan teh geus boga gawe. Hayang siga batur ulin ka awewe. Geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, hoyan teh geus setil. Jika bahel aku cejeng dekil itu beraya awewe nyirintil bangun hayangan dicabat pentil sumpah ma manena baheno lamun uyan kacantol bongan manena sok tulal tolol. Hah? Uyan teh geus gede. Ma, uyan teh geus boga gawe. Hayang siga batur ulin ka awewe. Geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, uyan teh geus setil. Teu jiga baheul aku cejeng dekil. Kitu geuraya awewe nyirintil bangun hayangan pentil sumpah ma manena baheno wajar ma lamun uyan kacantol bongan manena sok tulal tolol. Uyan teh geus gede. Ma, uyan teh geus boga gawe. Hayang siga batur ulin ka awewe. Geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, uyan teh geus setil. Jika bahel aku cejeng dekil itu geraya awewe nyirintil bangun hayangan dicabat pentil sumpah ma manena baheno jarma lamun uyan kacantol bongan manena sok tulal tolol. Hah? Uyan teh geus gede. Ma, uyan teh geus boga gawe. Hayang siga batur ulin ka awewe. Geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, uyan teh geus setil. Teu jiga baheul aku cejeng dekil. Kitu geuraya bangun hayangan dicabat pentil sumpah ma manena baheno
kacantol bongan manehna sok tulal tolong. Hah? Hoyan teges gede ma, uyan teges boga gawe, hayang jiga batur ulin ka awewe, geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, uyan teges setil jiga baheula ku ceujeung degil. Itu geraya awewe nyirintil, bangun hayangan dicabak pentil. Sumpah ma, manena baheno jarma, lamun uyan kacantol bongan manehna sok tulal tolong. Hah? Uyan teges gede ma, uyan teges boga gawe, hayang jiga batur ulin ka awewe, geus teu kuat hayangeun ngasaan apea. Ma, uyan teh geus setil jiga baheula ku ceujeung degil. Bangun hayangan dicabak pentil. Sumpah ma, manena baheno wajar ma, lamun uyan kacantol